Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allifu hadal kitab rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihim amin ya rabbal alamin. Al akhou ari ieu eta mertelakeun duduluran. Huwa ari itu akho rotibatun eta tali baina sahsaini di antara na dua jalma tahakkoku anu narima ngahak bainahuma di antara na itu sahsoen naon al mawaddatu kasih sayang payut labu atuh disuprih min kullin ti saban-saban sahiji min huma ti itu sahsoen lil akhori ka anu sejenna naon al musawatu lapang dada bil mali kana harta wal i'anatu jeung nulungan bin nafsi kana dirina wal afwu jeung ngahampura anizzallati tina kasalahan wal ikhlasu jeung ikhlas wal wafa'u jeung nyumponan janji wa takhfifu jeung ngagampangkeun alaihi ka itu akho wa tarkut takalupi jeung henteu naklip lahu ka itu akho wasukutu jeung repeh amma tina perkara yudi anu matak nganyerikeun itu emma wa takallumu jeung nyarita bima kana perkara yardo anu ngaridoan hu kana itu emma naon asyar'u hukum syara wa yaqbalu jeung narima hu kana itu emma naon ad-dinu agama payamuru maka marentah itu akho atau maka marentah itu eman hu ka akho bil ma'rufi kana gawe alus wa yanha jeung nyarek itu eman hu ka itu akho anil munkari tina gawe munkar wa yad'u jeung ngadoakeun itu eman lahu pikeun itu akho bihusnil hali kalawan pangalusna tingkah wa dawamil istiqomati jeung ngalanggengkeunana istiqomah wa amma padlul akhoi jeung anapun ari kaunggulanna duduluran pakabirun tah eta loba li'annahu karna saestuna itu akho ia ba'asu eta ngutus itu akho ala takhalluqi kana gawe akhlak bimahasinil akhlaki kana pirang-pirang akhlak anu alus wa yu'allifu jeung ngaleuleuykeun itu akho bainal qulubi antara na pirang-pirang hate wa bihi jeung ku itu akho yakunu bukti naon islahu datil baini damai na di antara alladi anu ja'ala ngajadikeun hu kana itu ladi saha Allahu Gusti Allah min samaroti taqwa buktina tina buahna taqwa faqala maka ngadawuh Gusti Allah fattaqullaha wa aslihu data bainikum kana lapad eta fattaqu maka kudu takwa aranjeun kabeh Allah ka Gusti Allah wa aslihu jeung kudu ngaluluskeun aranjeun kabeh data bainikum di antara na aranjeun kabeh wallahu a'lam bissawab. Alhamdulillah.